maka itu menjadi tidak fid dunya hasanah. Karena kuncinya adalah ilman nafi, ilmu itu bermanfaat. Itulah yang disebut fid dunya hasanah. Wafil akhirati hasanah. Ibu, bapak belajar terus, jangan berhenti. Mudah-mudahan ini akan ada kebermanfaatan bagi kita semuanya. Karena hasil dari malam ini akan melahirkan anak-anak yang hebat. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Bapak Ibu Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Di antara proses perjodohan manusia di dalam Al-Qur'an menggunakan kalimat-kalimat no logic, yaitu tidak masuk akal. Setiap orang yang dijodohkan oleh Allah terkadang itu tidak pernah terbayangkan oleh kita bahwa orang itu akan berjodoh dengan orang ini. Aya jalmi bu urang dieu pleng jauh jodohna teh, duka urang mana? Urang ditu pleng ka urang dieu. Karena apa? Karena ini bukan keinginan kita. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, ketika terjadi sebuah perjodohan, maka tidak boleh bertanya, nah hanya si neng eta teh bet kawin kadinya teh kudu. Dan orang yang dia itu pernah resep ka hiji jalmi, maka kita pun tidak boleh melawannya, karena ini sebuah ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ibu bapak, jadi lamun kusim kuring dia emut-emut ngurus budak mah sebetulnya mah lamun ku urang hitungan rugi bu. Ibu bapak rugi. Kenapa? Kita dari mulai bayi sampai dia sekolah, kemudian TK, SD, SMP, SMA, kuliah, budak nges kuliah tinggal sugan terek beres. Begitu beres kuliah kemudian ngobrol, Pak, senaa teh hoyong kawin. Neng teh hoyong kawin. Ari sugan teh nges beres kuliah mah tubuhnya eueuh biayaaneun deui. Kemudian kawinkeun ku urang teh milarian kaditu kadieu tingali ngabelaan nganyuk. Kawinkeun budak. Begitu dikawinkeun murang kali bapak-bapak ibu-ibu, dia bulan madu. Anaknya bulan madu kaditu kadieu. Inung jeung bapana mah ngahuleng mikiran hutang. Ya. Anu bahagia na budak inung bapana mah cantang tuh. Makanya nanti bapak-bapak ibu-ibu rugi kalau kita kemudian hitungan dengan anak. Kenapa? Begitu beres menikah, anak kita lalu kemudian kerja. Begitu kerja, dia mendapat gaji. Gajinya dikasahakeun. Ini kama majikankeun. Mama alhamdulillah ate tos gaduh damel sabaraha gajina 8 juta. Kamana atuh keur emak? Ku si teteh BAKB. Akhirnya ibu bapaknya ngahuleng deui. Ibu bapak sok pada ngitung keneh gitu rugi. Kenapa? Karena manusia itu kalau ibu bapak kemudian perhitungan maka kita tidak akan mendapatkan apa-apa. Cuman si murang kali doraka. Lamun ayeuna tinggawitan patuangan ibuna keneh diurus disakolakeun dibiayaan sampai menikah pun dibiayai. Ternyata kalau anak itu masih durhaka pada orang tuanya itu adalah adab yang sangat luar biasa. Mata komat ustad masuk itu kamu rangkali. Semakin atau ketika dia sudah menikah harus semakin baik kepada orang tua. Kenapa? Karena Anda dibiayai sampai akhir hidup Anda. Ditinggali teh sugan we tinu kenceleng menang loba. Begitu dibongkar teh alah ibu 2000-an. Dihitung-hitung teh hajat beak 150 juta tinu kencelengan menang 25 juta. Berarti sabaraha sesana ngahuleng sadayana. Bapak ibu rugi bakal seperti itu. Kenapa? Karena ternyata kita tidak tahu. Maka ibu
punten bapaknya, lamun ningali sato, tinggal sato mah binatang itu kalau dia itu disembelih masih ada harganya. Tingali doma mah dipencit dagingna bisa disate. Doma mah bu dipencit tinggal puntennya kulitna bisa dijieun sapatu. Tulangna bisa digule. Cobi gramunnya. jelema cobi bunya lepas nyawana. Kalau binatang melepaskan nyawa masih ada hargana Pak. Dia masih punya apa? Punya nilai dan harganya bisa mahal. Punten, jelema lepas nyawana, dagingna dikumaha. Daging jelema mah teu ngeunah di sate ge. Kulit jelema dikumaha. Dijieun sapatu ge moal ngeunaheun. Dan ketika dia tulangnya apa? Kemudian tulangnya digule, itu pun tidak enak. Makanya saur sim kuring tadi rugi sebetulnya mah ngurus jelema mah lamun urang hitungan, tapi kita ada nilai pahala. Saya seringkali menyampaikan di mana-mana, ibu bapak doma mah beuki kolot beuki aya hargaan, tapi jelema mah beuki kolot atau beuki kolot teu aya hargaan. Sok tingali aya doma anu beukikeun kolot dihargai sampai 250 juta. Cobi ibu aki-aki aya nu meuli moal nini Pak aya nu meser moal boro-boro dijual tingali di barter ge moal kersaeun. Karena apa? Karena kuncinya adalah apa? Manusia diurus bukan untuk mengukur itu, tetapi manusia diurus oleh kita untuk mengukur nilai. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka berawal dari sini Bapak, Ibu kita berkumpul di sini untuk mendoakan Neng Nabila sareng carogena, mudah-mudahan doa urang sadayana dugi ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan doa eta teh bakal keuna ka murang kalih urang cing sakinah mawadah warahmah. Saya di sini tidak akan lama karena bapak-bapak juga udah kelihatan ini pikirannya bentrok jeung Persi Bandung. Ya, uyuhan ieu Bu nya, uyuhan alhamdulillah sakieu mah ayaan keneh. Nya alhamdulillah. Kenapa Bu? Karena emang saya juga tahu perasaan kalian ya. Nah, jadi apa yang harus dibangun oleh kita? Lihat Bapak-bapak Ibu, sekarang pernikahan ini sudah menjadi sebuah proses yang sebetulnya sudah tidak menarik di kalangan orang-orang tertentu. Dan ternyata mencatat di surat kabar sekarang ada ribuan perceraian. Tinggal Pak Sarisim kuring ngaos dugikeun ka ayeuna di sasi Agustus dugikeun ka September kirang langkung aya 4.000 anu bade cerai. Kabayang ku Ibu 4.000 Pak tinggal Pak. Dan setiap hari ratusan orang ia mengajukan gugat cerai. Kenapa? Karena ini adalah apa? Berarti apa yang tidak menarik di dalam pernikahan itu? Berarti yang tadinya menikah itu untuk menarik itu menjadi tidak menarik. Belum lagi dengan kasus-kasus yang sangat luar biasa. Aya anu pamajikanana disiksa ku salakina. Aya anu diduruk Bu tinggal di salakina ku bojona. Ada juga kemudian apa? Kasus yang dia itu digorok istrinya oleh suaminya. Ini banyak kasus-kasus sekarang. Sampai dua ya Allah ya teh aya naon atuh. Dugikeun ka aya carogena dikeureut alat kelaminnya oleh siapa? Oleh istrinya itu. Ya. Alat kelaminnya di apa? Dikeureut ku bojona bakat tingku ngewa. Jadi anjeunna nuju bobo dikeureut ku kater ku bojona Pak. Begitu gugah bobo rek kahampangan leungit ka mana eueuh. Lepek teh ku pamajikanana dikeureut kabayang ku ibu ayeuna dugikeun ka kitu. Sesadis itu manusia. Padahal dia adalah pasangan yang sebelum menikah dia komitmen untuk mempersatukan. Begitu sudah menikah, kenapa dia membakar suaminya? Kenapa dia mencekik istrinya? Kenapa dia menyiksa istrinya? Kenapa? Ini ada apa? Jadi ini kelihatan sudah tidak menarik menurut mereka. Padahal bapak-bapak ibu-ibu menikah itu akan memunculkan 4 poin. Yang pertama qawiyul jasadiyah. Dia akan fisiknya sehat. Ini resep keur parawan mah budak teh ya Allah. Buni lincah budak teh punya tara ririwit geus kawin jadi ririwit. Kuduna mah tos nikah mah jadi leuwih sehat. Ya, lihat aja. Kalau ada anak yang dia sedang sakitan, Pak, kawinkeun sok sehat sakitu we. Kunaon meni hulang-hulang wae, siga nu loba panyakit, mohon cenah kawinkeun do jerejeg. Aslina Bu itu, ya.
Kenapa? Karena menikah itu qawiyul jasadiyah. Dia akan menguatkan fisiknya. Neng cenah menikah nuju can nikah mah neng teh meuni acolok-acolokan ke ditu ka dieu. Ari ayeuna mah ucelak ecelok. nya kerjaan kawin mah acolok ka dieu ari geus kawin ecolok ka dieu nah cenah jadi ucelak ecolok ieu cenah kunaon mun cenah mama ku si aa tingali cenah tuh tinggal bu. Kenapa Pak? Karena itu. Yang kedua, qawiyul akliyah. Orang menikah akan menguatkan akalnya. Dia daya pikirnya luar biasa. Bukan untuk menjadi pinter, tetapi dia akan adversity. Dia memecahkan masalah hidupnya. Dengan menikah, ada pikiran-pikiran yang bisa dibantu oleh pasangan kita. Yang ketiga, qawiyul nafsiyah, menguatkan jiwa. Dan jiwa mentalnya akan kuat dengan menikah. Naon sababna? Nu sadina keengan, aya pasangan jadi tekeung. Nu sadina dia ansiet, dia sering kecemasan, ada pasangan, dia berubah kecemasannya. Dan yang keempat adalah qawiyul ruhiyah, orang menikah akan menguatkan spiritualnya. Sebetulnya itu Pak, fungsi menikah itu Bu. Tapi nah nu opat itu jadi ical. Hiji jadi ririwit tinggalinya, dua jadi belet jadi oon geus kawin teh nya tadi nama meuni pinter tinggalinya naon wae kapayang wae buka pikir wae ayeuna mah jadi kieu we calangap ya Allah kita kunaon neng atuh iya. Dan ternyata ini luar biasa. Saya tadi baca sebuah kitab ya tadi malam, Imam Syafi'i mengatakannya. Beliau datang kepada seorang orang tua. Lalu kemudian dia ingin bertanya tentang bagaimana ukuran tangan satu mud. Lalu dia mendatangi seorang yang tua. Ya kakek katanya berapa usiamu? 75 tahun. Kamu tahu enggak? Kenapa katanya? Bagaimana ukuran satu mud itu ukuran tangan siapa? Kata orang ini bu, kata kakek ini, orang tua ini yang mengatakan, tanyalah kepada anak saya atau kepada bapak saya. Mungkin bapak saya lebih tahu karena dia lebih dekat umurnya dengan tabi'in. Lalu Imam Syafi'i datang kepada seorang ayahnya. Lalu dia pun bertemu dan bertanya. Kakek katanya orang tua, berapa usiamu? 100 tahun. Begitu dia bertanya, bagaimana ukuran satu mud katanya? Dengan tangan siapa satu mud ini? Lalu si kakek ini menjawab, bapak ini menjawab, tanyalah kepada bapak saya. Karena dia lebih tua dari saya. Lalu kemudian yang 100 tahun ini, bapak dari anak yang ini, yang 75 tahun, dia kemudian datang kepada siapa? Yang lebih tua. Dan dia bertanya, kata Imam Syafi'i, berapa usiamu? Katanya, ya wahai syekh. Kata orang ini, dia menjawab 125 tahun. Hebat Pak, punten Bu. Imam Syafi'i tidak bertanya mud, tapi dia mengatakan, kenapa saya melihat Anda katanya yang 125 tahun, tapi ternyata Anda lebih muda kelihatannya dibandingkan dengan anak dan cucumu. Yang 75 lebih tua kelihatannya, yang 100 dia lebih tua lagi, dan ternyata dia lebih muda Bu. Imam Syafi'i kaget. Nah hakina leuwih kasep cenah. Lebih awet ngora dibandingkan dengan anak dan cucunya. Dan ternyata cucunya itu lebih kelihatan lebih tua Bu. Imam Syafi'i bertanya pada orang itu. Lalu yang 125 tahun menjawab, wahai Imam Syafi'i, cucuku dia itu sering dimarahi oleh istrinya. Sehingga kemarahan istrinya membuat dia lebih tua dibandingkan dengan diriku. Oh eta. Jadi salaki nu sok dikamakan ku pamajikan sok babari kolot. Dan ternyata suami yang sering dimarahi oleh istrinya, dia akan lebih cepat umurnya pendek. Ini kata Imam Syafi'i. Lalu kenapa anakmu dia lebih muda lagi katanya? Karena ataupun karena dia sering berdebat dengan istrinya. Suami yang sering berdebat dengan istrinya, dia akan lebih muda atau lebih tua lagi katanya. Sedangkan saya 125 tahun, tetapi saya lebih muda. Kenapa? Karena saya tidak pernah dimarahi istri dan saya tidak pernah berdebat dengan istri saya. Eta koncina Pak. Ini cerita ada di kitab Imam Syafi'i. Jadi hoyong caroge awet ngora naon? Tong disentakan wae. Muhun tong dipolototan wae. Lila-lila jol kolot, jol peot weh. Ya muhun atuh Bu. Kenapa Bu? Bapak juga sama. Kenapa? Ternyata pasangan itu akan mempengaruhi kepada kita. Ternyata umur manusia juga bisa dipengaruhi dengan apa? Dengan pasangan kita. Ada hubungan dengan pasangan kita. Imam Syafi'i mengatakan seperti itu.
Kalau Anda ingin awet muda, maka sayangi pasanganmu. Kalau Anda ingin pasanganmu lebih cepat mati katanya, maka marahi pasanganmu. Itu begitu. Ya. Aban we teu kolol, sentak langsung. Nolol deui salaki teh sentak deui. Tungtuna kumaha? Peot maut we. Ya. Jadi apa, Bu? Ya, suami juga sama. Dan ternyata kuncinya adalah di mana? Kita, bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya hari ini saya akan menerangkan apa makna daripada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini doa yang sering kita panjatkan kepada Allah. Setiap hari Bapak Ibu berdoa itu. Tapi kita tidak pernah mengenal apa doa itu. Unggal dinten ge urang ngadoa nu eta mah sok tengal. Ustad wae Bu dina mimbar pasti ditutup ku doa nu eta. Kenapa? Karena ini doa sapu jagat dan doa ini menyeluruh. Tetapi ternyata terkadang kita belum memahami apa sih doa itu. Terkadang ku ibu ku bapak didoakeun ke Allah tapi ternyata pikirannya tidak nyambung. Sekali lagi ini, terakhir ya, bukan terakhir ya. Begini Bu, doa mah kudu nyambung antara pikiran jeung hate. Lamun pikiran jeung hati nyambung moal diijabah ku Allah. Walaupun doa itu seperti bagus. Kade ulah waka diaminan bisi teu kaharti jerona. Amin. Ustad ari demen naon? Eta ibu jual diaminan atuh. Mun cenah eta tuh da saena doana. Bukan bagusnya, bukan bagus terdengar, tapi doa itu harus abiden. Abiden itu apa? Dia enak di pikiran dan enak di hati. Dan itu cocok dan sesuai. Saya baca Pak, ternyata ada doa-doa yang tidak diijabah karena tidak sesuai dengan pikiran dan hati. Ya Allah, sehatkeun abdi, tapi dina pikiran jeung hati kieu, penyakit kieu mah cenah moal cager, ta eta bentrok eta teh. Jadi doa minta sehat teh jadi dibentrokkeun jeung hatena, teu kenging. Ya Allah solehkeun pun anak, Robbi habli minas solihin. Tapi dina ieu teh cenah zaman ayeuna mah budak teh Bu harerese soleh, itu bentrok pikiran dengan hati. Jadi doa mah kudu sesuai antara pikiran jeung hati. Itu yang paling pokok. Ibu tadi ninggal ka dieu nya aya panganten, barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Ari doana ngadoa nu eta tapi luak lieu kanu menu. Aya keneh cenah satena bisi beakeun nya moal diijabah atuh. Da ieu na mukbek ka ditu. Ai tuang dengan cenah jeung daging suwir deui gitu. Enggak bisa begitu. Doa itu harus fokus. Doa itu harus disinkronkan antara pikiran dengan hati. Maka kalau sudah sesuai dengan pikiran dan hati, itu akan kena begitu. Dan doa mah Bu lain ku panjang tapi ku kaharti. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu zaman Rasulullah itu tidak setiap atau orang yang datang kepada Nabi hafal doanya. Tapi begitu dia meminta didoakan oleh Rasulullah lalu diaminkan dan dia paham, itu langsung diijabah oleh Allah. Makanya apa doa, apa makna Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang pertama adalah apa? Yang disebut dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Yang pertama adalah al-afiyah. Apa al-afiyah itu? Dia diberikan oleh Allah, tetapi kemudian kesehatan itu digunakan untuk kebaikan. Itu namanya afiyah. Sawios Pak, aya panyawat ge, nu penting mah naon afiyah we sakitu. Nya. Kernaon ibu bapak tegaduh penyakit tapi ternyata dia tidak apiah. Apiah itu digunakan menurut keinginan Allah. Ya. Iya mah Bu tinggal Pak sadayana ge bakal robah sakitu we. Kenapa? Wa man nu'ammirhu nunaqisu fil khalqi afala taqilun kata Allah. Semua dalam tubuh kita itu akan apa? Akan bermasalah dalam akhirnya dan tidak akan ada manusia yang dia akan stabil. Semuanya akan dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nu penting mah apiah we tinggal. Nya, ibu tebih ge ari apiah mah diudag. Deket ge ari teu apiah mah moal sakitu we. Pengajian ge deket Bu, ari teu apiah mah moal. Masjid Jojorowokan ge naon da keur teu apiat, matak teu lain teu kadenge, keur teu ngeunah kana hate sakitu we. Mangga ibu-ibu diantosan pangaosan, ieu ustad tos ngahuleng.
umumkeun deui sakali deui barade moal maknya atuh Bu tingali ngajak pengajian kos dagang peuyeum ya. Pak gampil. Kenapa Pak? Kenapa Bu? Karena bagi orang yang apiah, dia sudah tidak berpikir apa-apa. Begitu dia mendengar itu, dia digerakkan. Tubuh kita akan bergerak dengan sendirinya. Karena masalah sakit dan atau punya penyakit dan tidak, itu bukan urusan kita. Ngan lamun apiah mah dianggo. Da ieu ge Bapak Ibu di dia aya nu nyeri tuur punya, dianggo we aniprak di dia. Wios, Ustad abdi mah naon? Ken wios ieu mah daripada gular-goler di imah. Mending di dieu we ngagolerna. Nya, Ibu Bapak tinggal bukan kita tidak ada yang sakit tapi kita apa? Gunakan keapiatan. Karena manusia ada batasnya untuk dia itu punya penyakit atau tidak. Jadi, hadirin yang dimuliakan Allah, yang disebut Rabbana atina fid dunya hasanah apa? Gunakan ini untuk kebaikan kita. Mumpung ieu tiasa nguping keneh nya mungkin ieu Ibu masih keneh ngangse mumpung ieu ningali ustad dia cekas keneh kemah geus ku Allah dicabutan hiji-hiji atos sok anggo ieu anggo. Saya pernah ngisi dengan seseorang budinya, dia seorang penyanyi. Begitu adzan duhur kemudian ditanya, neng salat heula neng, tingali adzan lohor. Aduh Pak Ustad cenah lamun abdi salat heula kumaha cenah ieu tingali bedak cenah kacayan kitu. Saur sim kuring teh kieu eta sing teh bisi sorana ku Allah dicabut. Dikitukeun Bu. Ngahuleng kieu. Mun sakumaha lamun ku Allah pita suarana dicabut, sok salat heula cing teh. Sok engke deui we engke dibedak deui we cenah. Ieu jawabanna kumaha? Gimana atuh ini bedak Pak Ustad kalau saya salat dulu begitu. Teu apaleun pita suara teh ti Allah. Tapi aya we jalmi tingali dunu kitu. Dia meninggalkan ibadah hanya untuk dia melantunkan sebuah nyanyian, tapi ninggalkan ibadah padahal sorana ti Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti tidak apiah. Matak Bapak punten Bu, sim kuring ngadoa ka Allah. Da ustad mah modalna sora. Matak lamun sim kuring tos rengseng ngaos sok ngadoa ka Allah, ya Allah mugi acing sehat suanten abdi aya keneh naon jamaah masih keneh ngadangukeun naon anu didugikeun ku sim kuring matak ngadoa ka Allah teh suanten aya keneh sakitu ya Bu. Sabab dicabut ku Allah geus moal anu ngulem. Menyaya ustad peura. Ustad biasa ngaos di Sukasari nuju peura. Oh gitu atuh moal cios tuh tinggalinya. Tapi ku Allah teh masih dipasihan dan alhamdulillah Ibu. Saya selalu bersyukur kepada Allah. Mata lamun jalmi kupur teh luar biasa. Kenapa? Karena satu hari ini saya acara sampai malam ini 6 lokasi. Tapi suanten masih dipasihan keneh ku Allah. Syukuran. Ta eta apiah teh nya. Ulah ari nyarekan budak di jelebetan. Tanpa ngaji Quran eueuh soraan. Ibu ngaos Quran. Meni eueuh soraan. Ari tempo itu sia budak. Alah sia. Ari nyarekan budak pengajelebet gerak. Nya, lain ibu-ibu di dieu lain. Di dieu mah teu pati beda. Nya, sakabeung masuk kitu paknya urang ge corowok tinggal Ibu keur nitah batur mah tempo ngaji Quran. Pak Haji ngaos Quran, Bapak ngaos Quran. Cenah tong ku abdi cenah. Titah ngaji Quran we hese komo titah adan. Nepikeun ka aya nu adan teu make sora atuh Bu. Soraan atuh adana cenah sieun kapuji gitu. Pak, Ibu, punten ya, apiah mah sok gunakeun ku ieu. Gunakeun ieu ku Allah, gunakeun ieu keur Allah, gunakeun ieu naon margina, ieu mah engke aya waktosna. Bagaimana kalau seandainya jasad kita begitu meninggal dunia, kumaha lamun teu aya nu ngibakan? Sok, Ibu. Jelema jahat mah lamun maot hese dibandian. Itu pada diibakan hoream cenah bangsat. Cenah tuh ku ibakan ku mung cenah ngibakan eta cenah. Hoream naon jelema jahat tingali. Ku ieu Bu tingali mung dibandian naon sabana jelema jahat. Tungtung apa? Jelema jahat teh Bu maot teu aya nu ngamandian. Ceuk bangsat teh nu tadi maot teh nya ceuk jelema jahat teh aduh cenah kumaha abdi nu ngamandian. Tungtung ngamani sorangan. Nya iya, tapi orang soleh Pak, orang soleh Bu tingali. Ngibakan lagi parebut nu soleh mah. Ku abdi we ibakan, ku abdi we ibakan, ku abdi we ibakan. Karena dirinya apiah. Dan porek dikuburkan tinggal di jelema jahat mah punten Bu. Dugikeun ka ditolak ku taneuh.
Ya cenah dikuburkan di mana? Tuh di RW 12 cenah hoream di dieu mah cenah. Cek RW 12 teh. Tuh ka RW 8 keun cenah hoream ngubur jelema jahat. Cek RW 8 teh. Ka RW 5 keun we. Nepikeun ka ditu ka dieu eta mayit Bu. Ku RW ieu ditolak, RW ieu ditolak. Tungtungna mayit mawa pacul sorangan. Cek mayit teh urang ngagali we sorangan eueun ngaburkeun mah. Manya dugikeun ka kitu. Orang jahat itu, maaf ini. Orang yang tidak apiah itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, matinya saja sulit diterima. Jelema soleh mah moal tinggal. Bu punten Pak, jelema soleh mah di dieu we kureupkeunana. Cenah ieu kulawargina di Garut hoyong dikureupkeun di ditu, dipanggil ka Garut, calukan di Tasik. Hampir setiap tanah itu memanggil dirinya. Kenapa? Karena dirinya apiah. Bu, Bapak punten, urang ngaos ka dieu nya angkat di mana wae, mudah-mudahan we aya taneuh nu bakal narima urang sakitu we. Ustad abdi da teh sok ngaos ka ditu ka dieu, muhun wios, mudah-mudahan we di mana urang engke nyuhun ku Allah disuunkeun teh urang teh taneuh teh nampi eta nu pokok. Ya, keur naon loba duit ge. Ari kemudian apa? Dia tidak diterima oleh tanah, tidak ada yang memandang. Kenapa? Ditolak oleh angin, ditolak oleh apa? Oleh api, ditolak oleh apa? Oleh air, ditolak oleh tanah. Itu manusia rugi itu. Tapi jelema soleh mah ku angin ditarima, nepikeun karek ngureupkeunna ge ngahiliwir anginna teh, nepikeun ka seungit jasadna, nugikeun ka tiap jami nu ngalangkungan pasaranana kieu. Ya Allah, eta budak soleh, bisi bapak soleh, eta bu puntennya seungitna naon? Seungitna kamper. Da teu kawis bu kamper, tapi nih harum da jelema soleh mah lamun nuju di pangkon kitu lain seungit kamper, tapi seungitan anu luar biasa. Angin yang membawa itu. Tah eta Pak nomor hiji apiah punya. Ibu bapak cing apiah sadayananya. So, ya Allah ya Allah. Mudah-mudahan. Nomor dua. Cekap dugi ke tabu salapan. Nya. So. Ini ngarah ti luwak lieu kana jam. Nomor 2, ibu bapak, yang disebut, awas ini, yang disebut dengan fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Yang kedua adalah apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, al-aula, ataupun yang kedua, al-ajwajus sholih. Muka dua naon? Pasangan nu soleh. Lain nu geulis, lain nu kasep. Geulis jeung kasep mah relatif, tapi nu soleh pokokna mah. Usah cenah da anger we atuh da abdi ge cenah. Abdi ge da anger we anu geulis mah peryogi cenah. Kasep peryogi muhun, tapi patokanana sanes eta heula. Ibu bapak da enteng atuh sebetulna mah mencarinya ukurannya apa? Alamun anu geulis nggak akan ada orang yang cantik bu. Orang bahagia itu bukan karena cantik. Orang bahagia bukan karena ganteng, tapi orang bahagia karena punya hati. Begitu. Aya hatean, keur naon geulis kita boga hate. Hoyong bu nu kasep eueuh kulitan. Nih ganteng jangkung badak, ngan apek teh kulitna eueuh. Tinggal Pak teu aya kulitan we geus teu resep komo eueuh hatean. Kalau betul cantik itu ukuran Marilyn Monroe tidak akan bunuh diri. Kalau betul ganteng ibu bapak jadi ukuran, tidak akan Michael Jackson dia minum racun. Kenapa? Marilyn Monroe bunuh diri dan dia minum obat penenang sampai dibangun kieu. Karena apa? Karena dia terlalu cantik. Terlalu cantik dia itu. Bakating ku geulis teuing di usia 49 tahun lebih 8 bulan dia ngabaheum obat penenang. Makan dia. Lalu kemudian dia apa? Lalu kemudian dia overdosis dan akhirnya meninggal dunia. Kenapa? Karena dia terlalu cantik. Punten Bapak Ibu, lamun geulis kuduna manehna bertahannya. Tapi dia tidak bisa. Apa jawabannya? Marilyn Monroe tidak ingin karena dulu ada sebuah aturan. Kalau perempuan di atas 50 tahun, maka gelar wanita tercantik dicabut Pak. Sebelum usia 50 tahun, dia sudah mau bunuh diri. Kenapa? Karena gelar wanita tercantiknya tidak mau dicabut. Tuh eta rugina teh. Tapi lamun ti awal goreng mah moal bunuh diri. Naon margina pan geus goreng ti dieuna keneh.
Tuh lamun geulis heula mah Bu, mama dia dibawa kemudian semakin tua dia rugi. Tapi apa? Itu ukurannya. Tapi bagi saya bukan eta. Ari teu soleh mah tinggal teu kiat. Pak, lamun kasep di sami. Mata ibu punten bapaknya, simkuring mah mun naros calon menantu kumaha? Tek nyaah moal ka putra ustad sakit we simkuring. Teu ninggalna naon. Lamun rek nyaah sok dikawinkeun. Lamun pi moal nyaheun entok sakitu. Kenapa? Karena saya menyayangi anak saya dan anak saya harus disayangi oleh pasangannya. Begitu. Karena saya tidak mau punya anak lalu dikawin oleh orang yang dia akan memarahi dan dia akan galak ka putra simkuring. Da simkuring ge teu galak ka pun anak. Nya. Simkuring ge teu galak ka pun anak. Nya nu hoyong nu kumaha leuwih nyaah ti bapana. Da ayeuna mah geus diserahkeun ka ditu. Tah nitip putra ustad sok rek ditikah tapi leuwih nyaah tibatan ustad. Naon sababna? Karena saya sudah menyerahkan kepemimpinannya kepada pasangannya. Begitu. Tara naroskeun damel simkuring mah. Nu penting mah cing nyaah we. Sakitu Bu. Ayeuna mah komo Bu entong naroskeun gawe ayeuna mah ka budak mah. Di damel di mana? Di dieu sabaraha gaji? Teu ngajamin. Nya. Naroskeun ayeuna mah kieu. Bade nyaah ka putra emak, bade nyaah ka putra bapak, lamun rek nyaah sok kawin. Engke ge lamun ku nyaah mah rezeki mah bakal murudul, sakitu we. Kartos Bu? Kartos? Mending caroge, mending kasep, mending soleh. Lan? Ngaranna ge pilihan. Entong dua nana tuh. Pak, bojo mending geulis, mending soleh. Soleha. Sok pilih we eta. Kieu we Bu jawabanana apa? Punten. Bu. Geulis atau kasep teu teu soleh atawa soleh tapi teu kasep? Ustad abdi mah cenah mending kasep we soleh atuh teu kudu ditanya nu eta mah. Ya. Bapak ge dasar mun ditanya eta mah mending solehah atawa geulis. Tuh gitu. Ustad abdi mah milih geulis we. Nah teu solehah gampil lah senang engke ku abdi dirobah dibawa ngaji tapi lamun goreng hese ngarobahna. Nah, jadi apa? Ibu bapak, jadi artinya ini ukuran manusia mengukur bagaimana tingkat kemajuan dan itu diukur dengan mana? Ya kita pendidikan agamanya, ataupun apa? Ida aradallahu khairan yufaqihu fiddin. Maka dia harus diberikan kepakihan, kepahaman agar apa? Tingkat kesolehannya naik. Nukatilu. Anu katilu yang disebut dengan fid dunya hasanah yaitu al-malus sholih biyadis sholih. Itu yang ketiga. Ibu, bapak, sanes beunghar tapi cukup sakitu we. Kenapa? In yarol kapapan ya, barang siapa yang melihat dia seolah-olah cukup padahal dia an layah ataupun ayat tajabihi, tapi dia itu banyak kabutuh. Ngan anjeunna mah katinggalina teh siga cukup we, padahal loba apa kabutuh mah ngan teu nemongkeun tah eta. Matak saur Imam Syafi'i lain kudu milarian anu beunghar tapi milarian anu cukup. Da jalmi beunghar ge ari teu cukup wae mah anger wae susah. Laras budak karaos pisan Pak, da penting mah cukup Bu. Keur naon sagala aya ge ari teu cukup-cukupnya. Kenapa? Karena harta ini kalau dipegang oleh orang soleh besar dan kecil itu akan bermanfaat. Harta ini kalau dipegang bukan oleh orang soleh itu akan habis. Makanya punten Bu, jelema nu loba duit mah loba pikiran sakitu we. Tapi jelema nu teu anu teu boga duit mah ngan hiji pikiranana. Sok ngobrol, nu loba duit mah loba pikiran, anu teu boga duit mah ngan hiji pikiranana naon? Hayang boga duit tos sakitu we. Ya, karena apa? Karena kan gampang mengukurnya. Tapi bukan tidak boleh kaya, ngan urang mah cukup. Ini saya di pesantren Pak diajarkan. Kalau ibu bapak punya gelas sebesar ini, maka jangan mencari air untuk 1 galon. Karena energi kita dan badan kita akan rusak dan capek. Padahal wadahna sakieu. Lamun ibu bapak gaduh wadah sakieu, tos we sakieun.
Naon? Nu penting mah kapapan. Kapapan itu apa? Cukup sakitu. Dan ternyata Bapak Ibu sekarang penyebab penyakit kecemasan berlebih sekarang apa? Memikirkan sesuatu untuk hari besok tuh tinggali. Ayeuna teh seueur jalmi nu mikiran isuk. Pas kumaha isuk, ayeuna ge can tamat coba. Ibu ayeuna ge tinggali can tamat kerek jam 7:30 leuwih geus mikiran isuk geura. Leung mun isukna geus aya. Nah kenapa? Karena orang yang selalu berpikir besok itu merasa tidak cukup dalam hidupnya. Kantos nguping ceramah ustadznya tinggal bu. Lamun ibu naik angkot tinggalnya hari ini bayar besok gratis. Cing lamun isuk naik angkot deui gratis teu? Henteu bayar deui. Ari iraha gratis na isuk. Isuk teh naik deui bayar deui ari isukna iraha ya teh. Karena tidak ada, makanya jangan mikirin besok. Komo geranya iga lebaran encan geus mikiran ari engke lebaran kamarana puasa ge can tepi. Tak anu mawa capek eta pak mikiran bu anu can kajadian. Jadi artinya apa? Sesuatu menjadi tidak cukup. Saya bagus ilmunya. Jadi gelas ini tidak akan dia itu diisi air walaupun kita punya air 1 galon. Tapi gelasnya sebesar ini itu tetap dia tidak akan bisa masuk. Da Allah mah bakal masihan sesuai gelas urang. Kartos tuh. Pak lamun anu masihan bu pesawat terbang bade ditampi moal. Nah, lalawora mahal ke pesawat terbang teh urang anu masihan 100.000 we ditarima, nah pesawat terbang teh tong namahan kabingung. Begitu ditarima pesawat terbang jadi bingung di mana neunena. Boro-boro neuneun pesawat terbang, tinggal di roda ge di mana we teu pararuguh. Karena apa? Harga yang mahal kalau ternyata tidak sesuai wadah itu menjadi tidak bermanfaat. Itu hebatnya. Jadi bagi kita meningkatnya anu masihan 100.000 we. Walaupun 100.000 tapi manfaat daripada nu masihan pesawat terbang belum tentu dia ataupun bermanfaat bagi dirinya. Karena Allah sudah memberikan batasan kafapan sesuai dengan wadah ini. Bapak gaduh murang kali 3, ibu gaduh murang kali 3, tinggal bu perhatoskeun rizigina beda-beda. Budak nomor 1 macan bogana naon? Indung budak nomor 1 ngontrak kene imahna ngontrak parabot rumumina can lengkap. Nomor 2 geus boga imah, malahan nomor 3 boga bumi boga mobil. Nah ustad beda karena wadahnya beda-beda dan kita tidak bisa memaksakan anak untuk sama. Maka Robbana atina fid dunya hasanah. Yang ketiga adalah apa? Al malus sholih biyadis sholih. Apabila harta dipegang oleh orang soleh. Nu penting mah barokah sakitu. Nya, sok alhamdulillah. Bagus Pak Ibnu Rajab mengatakan begini Bu. Anda jangan beli makanan kalau tidak dimakan dan Anda jangan beli rumah kalau tidak ditinggalin. Tong meuli tuangeun lamun teu dituang. Tong meuli imah lamun teu ditempatan. Karena apa? Karena itu akan membuat sesuatu Anda menjadi tidak bermanfaat. Dugikeun kadinya Ibnu Rajab menyampaikan untuk menunjukkan hidup manusia itu yang penting cukup. Cok, iya nya punya acuk Pak, ari pas mah gini nya katinggalina ge pantesnya. Badag teuing teu pantes, merecet teuing teu pantes. Begitu pas mah geuningan alhamdulillah. Ini pantes ibunya tinggal bu pamun teu biasa ge ngange acuk pas mah tingali geulis. Pak bapak ge tinggalinya pamun teu biasa-biasa ge ari ngange acuk nu pantes mah nu pas mah geuningan kasep. Karena apa? Karena sudah diukur dalam konteks kapapan. Mudah-mudahan ku Ustad didoakeun cing arageung milik. Tapi cing cukup kanggo kahirupan urang. Nomor sabariji? 3. Nomor 1 haroban pidunya hasanah teh naon? Apiah. Nomor 2 al ajwajus sholih. Nu katilu al malus sholih biyadis sholih. Nomor kaopat dacan. Nomor kaopat al auladu mabruron. Di mana bapak ibu gaduh murang kalih nu mabrur.
Tah eta pidunya hasanah mah lain budak anu pinter, lain murang kalih anu jagjag, tapi murang kalih anu mabrur. Enteng ka dieu Pak, enteng ka dieu Bu. Naon margina? Karena sekarang lagi banyak bermasalah di anak. Begitu memiliki anak yang mabrur, maka itu bagian daripada pidunya hasanah. Kemarin hari Jumat ya kalau tidak salah, saya lupa lagi itu hari Jumat atau Kamis. Ada orang tua yang datang Pak. Kemudian dia bawa anaknya 3. Pak Ustadz, doakan pun anak sana sadayana. Naon? Ya pun anak sadayana Pak Ustadz sana. Ayeuna teh tos alim sakola tiluanana. Ditaros ku sim kuring teh. Adek, kenapa tidak mau sekolah? Ya tidak mau aja Pak Ustadz gitu. Hese alasanana teh. Mun kunaon teh alim sakola teh. Nggak perlu tanya alasan, saya tidak mau. Sok ibu rek kumaha ngajawabna. Nomor 2 ditaros. Neng, kenapa tidak mau sekolah? Lagi tidak mau saja nah Pak Ustad. Jadi budak nanak tiluanana Bu alim sakola. Begitu ditaros teh, nah alim sakola. Mohon sena alim we gitu. Apa yang menyebabkan Anda tidak mau sekolah? Tidak mau saja Pak Ustad katanya. Jadi si budak teh tos leungit sumanget hayang sakola Bu. Saur sim kuring naroskeun ka Ibu Rahmana. Ari bapak, iya ibu jadi beban Ustad, abdi mah era cenah budak teu sakola, ditaros ku sim kuring murang kalina. Ade malu enggak kamu tidak sekolah? Tidak gitu. Jadi nu era teh saha? Hidung bapana. Da budakna mah teh eraeun. Emang ade enggak malu katuh kalau tidak sekolah? Enggak cenah Pak Ustad, saya mah alhamdulillah enjoy saja begitu. Ternyata maaf Bu, ya dilancet tos sepakat. Tiluanana Pak, tiluanana sepakat ngobrol budak teh. Kenapa? Yusna, urang uji sina bapak jeung mama, urang teu sakola kabehanana begitu. Dia ingin nguji orang tuanya. Naon sababna? Sabab kolotna petit. Kolotna pedit ngobrol murang kalina. Bapak saya bosa pedit kata Pak Ustad. Masa saya sekolah katanya jajan saja tidak dikasih katanya. Lalu kalau ada apa-apa pedit indung bapana budak sepakat alim sakola Bu. Ngobrol ku sim kuring teh diobrolan teh tiluan anak kumaha. Sok kalau Anda mau sekolah, saya akan sampaikan kepada orang tua Anda. Mudah-mudahan nanti orang tua Anda menjadi bager. Sok cenah Pak Ustad asal dugikeun we cenah. Urang kali teh didugikeun ka indung bapana pu ku sim kuring teh. Nah Ustad cenah pun anak alim sakola tiluanana. Ieu cenah sepakat musyawarah cenah. Urang teu sakola kabeana naon? Bapak jeung ibu pedit leres teu? Cenah henteu abdi mah teu rumasa. Ngan abdi mah lain pedit Ustad, ngan ngirit cenah heueuh pedit. Ya, sampai begitu Bu, masalah anak sampai begitu Bu. Aslinya dugikeun ka aya nu kieu atuh, ya. Dan ternyata ibu bapak murang kali anu mabrur teh eta teh enak. Ya, enak sekali. Tak doakeun murang kali teh nya. Tadi eta aya hadis di Umar teh gini nya. Janten Umar mah Pak upami aya murang kali sok diusap maslahkana di kitu. Mun aya murang kali amang teh di kitu teh. Lamun Abu Jahal mun aya murang kali amang teh diteke. Pangian bedanya geuningan. Laras eta mun dina keterangan. Jadi Abu Jahal mun aya budak teh di kitu. Matak lamun aya murang kali teh lamun aya Abu Jahal mah Bu lompatan, aya Umar mah teh joriung. Ternyata ada hadisnya, barang siapa yang sering atau mencium dan mengusap anak yang bermain dan dia yadpa'u al-ma'kulat, dia sering memberikan makanan kepada anak walaupun kecil, maka itu akan yakunu kafarotan lidunubihim. Itu akan mengkifarati dosa orang itu. Jadi ibu lamun sok nyenak permen paja aya murang kali dipasikeun permen hiji teh. Kemudian patori hasibian si murang kali teh angkat we. Eta teh cenah bakal ngahampura dosa urang. Pangian Umar mah kitu, Abu Jahal mah sanes aya budak sigana ku Abu Jahal mah budak teh ditekean we sigana. Nya. Ternyata Bapak Ibu eta pangian karaos mun aya murang kali sok aya ngusap teh naon ngahampura dosa eta teh. Ya, budak saha we pokona mah. Sok Bapak bisi garadu dosa usapan budak saha we. Ya. Sampai begitu Bu. Tah eta Bu jadi mabrur teh pa geuningan teu enteng kudu dibina heula ti dieu. Ti dibina heula ti nu aralit. Sok ku ustad didoakeun nya jamaah sadaya nu hadir di dieu murang kalina cing mabrur sadaya. Insyaallah. Kenapa? Ya Abu Jahal punya anak dia soleh Bu.
Ada anaknya yang jadi soleh, Ikrimah. Ya. Kemudian ada juga Abu Lahab punya anak yang soleh satu. Walaupun semua anaknya dia durhaka, tapi ada yang solehnya. Maknya ti Abu Jahal jeung ti Abu Lahab wae anu soleh, ti urang mah pasti budak teh bakal marabrur. Karena itu kuncinya. Dan yang terakhir, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah adalah apa? Wa ilmun nafi, yaitu ilmu yang bermanfaat. Apa yang diterangkan oleh saya dari awal, kalau tidak bermanfaat maka itu menjadi tidak fid dunya hasanah. Karena kuncinya adalah ilman nafi, ilmu itu bermanfaat. Itulah yang disebut fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Ibu, bapak belajar terus, jangan berhenti. Mudah-mudahan ini akan ada kebermanfaatan bagi kita semuanya. Karena hasil dari malam ini akan melahirkan anak-anak yang hebat. Panganten Neng Nabila sareng Cep Rikinya. Hah? Oh nya, hilap deui nya eta we pokon. Ku usah didoakeunnya hidup duaan nengnya. Cing naon? Hiji hidup cing panjang jodona. Ya. Nu kadua hidup cing ageng milikna. Anu katilu hidup cing dipikanya ku Allah. Terakhir dari saya ya. Ini pegang semuanya, Bu. Ini bukan ilmu baru. Saya dulu ketika di pesantren, kalau ada santri yang menikah, guru saya suka begini. Jang, tingali cenah dina leungeun ustad. Di dieu aya akhirat, di dieu aya dunia. Anda lihat isinya, jangan dilihat tangannya. Tangan ustad ini katanya sudah keriput, tapi di dalamnya ada dunia dan akhirat yang didoakan oleh kalian. Iya Bu, ku ibu tinggal di dia. Mudah-mudahan ya Allah keluarga abdi tiasa umroh sadayana kepelkeun di dia. Iya, ya Allah mudah-mudahan keluarga abdi cing dikumpulkeun ke di surga kepelkeun di dia. Saur kiai, sesuatu yang Anda itikadkan itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Bu, kepelkeun kieu Pak. Ya Allah, pun anak cing saroleh. Kepelkeun di dieu. Ya Allah, pun lanceuk cing digampilkeun rezekina. Begitu. Ini bukan ilmu mistik, tapi ini ilmu keyakinan. Ustad kumaha mun teu dikieukeun keun bae, teu kudu dipikiran. Iya masih guring nuju pesantren kapungkur naroskeun ka Pak Ustad teh kape nah apa kiai kedah dikieu nya ngarah dicakal deleg gue cenah kan manjada wajada kepeukeun kieu. Ya Allah pun anak di dieu sadayana cing saroleh. Ya Allah pun lanceuk di dieu cing lancar usahana panjang iswa. Itu doakeun ka Allah. Dan Anda akan terus memikir ataupun terus akan berkonsentrasi. Ternyata bukan kepalanya, tetapi kekuatan untuk bercita-cita memiliki yang tadi. Tapi nungtu hiji-hiji Pak bunya. Murang kali heula usaha cara kicing lancar. Begitu. Saya praktekkan 2010. Ya Allah. Mudah-mudahan abdi jadi ustad sakahoyong pun bapak. Dapun bapak masantren gente, ucu kudu jadi ustad. Saya kepalkan begini. Pak, mudah-mudahan saya jadi ustad seperti keinginan bapak. Di dia dikepelkeun deui. Ya Allah, abdi cing gede milik. Kanggo masantrena dan ibu bapak, saya serahkan kepada Allah. Tapi ayeuna ge teu kikian terus. Lepaskeun we. Maksud kiai itu begini, Anda harus memegang kuat keinginan itu. Insya Allah. Hoyong umroh sadayana. Kuatkeun ku urang. Doakeun ka Allah. Ya Allah, abdi hoyong umroh sareng pun lanceuk, pun anak. Insya Allah suatu saat akan terjadi itu. Dan
dalam kehidupan لا لا kita. تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة